ya anu eta aranjeunna orang-orang dekat jeung Gusti Allah. Begitu melalui eta Allah teh lain ningali urang, ningali saha, tah ningali eta, tah ningali eta. Tah tawasul teh kitu, tawasul teh mata ya kolot baheula mah nya lamun hayang beunghar pamujaan kolot baheula carana teh adalah kudu daek manakiban. Manakib Kangjeng Sultan saeutikna 40 kali saeutikna mata kolot baheula mah aya nu balaleun hate seperti itu ya. Tah ieu teh pangna Gusti Allah ngadamel wali-wali selaku cukang lantaran. Apakah walina nuju jumeneng keneh? Apakah walina teh parantos pupus? Andai kata dianggap pupus ya sengaja ku Gusti Allah minang gua ditepikeun. Ieu teh diayakeun para wali ku Gusti Allah sengaja ya. Eta teh para wali teh kerja di tempat tumpuan jeung tempat keluhan umat Islam ya, rakyat jalata di mana aya kasusah, di mana aya pangabutuh, di mana aya kasieun, di mana aya kanyeri, di mana aya kapeurih, umat Islam entong sok kabawa ku sakabawa. Umat Islam entong leos kana tempat lain-lain, tempat wali Allah, wali Allah. Wali Allah teh sengaja ku Gusti Allah diayakeun teh nyaeta eukeur naon, eukeur keluhan, menampung keluhan masyarakat umat Islam. Taruh lamun ceuk bahasa kasar dina agama Hindu, dina agama Buddha mah eta teh pamujaan. Jadi makam wali-waliullah, tempat-tempat waliullah eta teh adalah tempat naon? Pamujaan saha? Umat Islam. Jadi umat Islam di mana boga butuhkan dan nyampe ulah leos ke Gunung Koromong, nyampe ulah leos ke Gunung Kawi, hayang naon hayang beunghar, leos ngaji monyet ke Gunung Kawi, leuheung lamun beungharna jadi mati-mati maneh jadi monyet oke atuh jadi beunghar lain. Ulah kieu geura bae hanas ya monyet jadi hanya hanas beunghar naon tuh gitu ya. Nemata umat Islam nyampe tong sok ka Gunung Koromong, tong sok ka Buta Hejo, tong sok ka Buaya Putih lamun hayang beunghar ka mana tah makam wali-waliullah. Pamujaan teh eta pamujaan umat Islam. Acenah abdi oge da mineng jarah, mineng abdi manakib, mineng tawasul, geuningan teu beunghar wae andai kata nah da sia abdi teh nyaho ari anu ngaji monyet oge ka Gunung Kawi beunghar kabeh teh. Heuh kitu wae mah teh. Ya, bentuk ngaji monyet oge tarang naon? Tarang jadi kabeh, tapi tetap monyet nama jadi. Udah terputus siapa nggak tahu gitu kan. Tah andai kata ieu mah bisi urang boga sangkan bahwa abdi osok manakib, abdi osok jarak kawali, abdi osok tawasul, tapi abdi ieu teh candi kabul wae tah kitu ya. Ya nu tadi oge anu ngaji monyet ka Gunung Kawi tara jadi kabeh. Ya beunghar nama ngan monyet nama kumaha jadi wae. Tah umat Islam di mana tawasul ka wali andai kata candi ijabah wae ye bisi teh apa barokah manger ya bakal menang. Mati-mati ayeuna teu diijabah di alam dunya, mati-mati aya bangkarak begitu. Di mana? Di akhirat. Teu ari muja ka Gunung Kawi mah di mana terjadi teh teu dunya teu akhirat. Paling lamun jadi dunyana wungkul sia bari jadi monyet kita
ari urang muja kawali mah muja ka para ulama mah ya andai kata teu diijabah mana yang dia dikumpulkan di akhirat jeung saha jeung para wali-wali teh kitu mun teh mah alam dunyana teu naon teu diijabah komo lamun saga ayeuna dunyana diijabah ke akhirat ngomong gitu punya akhirat teh ngaranna tah kitu jadi lumayan mun urang tawasul ayeuna ka para wali tawasul ka para ulama ya lumayan mantik teu diijabah di alam dunia ge gimana di akhirat dikumpulkeun jeung aranjeunna nah kitu jeung deui teu ngabejaan ka sarerehan lamun urang hirup jadi rakyat jelata usaha teu bisa sawah tanah teu boga duit teu boga ya ari nyatu hayang ari nginum hayang ari udun hayang ingat usaha teu bisa sawah teu boga ya tanah teu boga ya duit teu boga ari dahar kumaha hayang cikumaha maling gitu diborogon sama maling diborogon cikumaha carana neangan jalan ieu teu bisa usaha teu boga sawah teu boga tanah teu boga duit ari dahar hayang nginum hayang kumaha carana ceuk eueuh deui rakyat jalata mah kudu ngadaek kadeuketan beungan ge rape kudu daek naon nemplek-nemplek kan mana kadeukeun kana beungan ya gimana ayeuna urang hayang dahar hayang udun hayang nu beungan leos ka pejabat ka aparat ka nu beungan konglomerat gerape tong barang penta sabab lamun musafir mah paling diberengan ukur sebentar 2000 ya tong barang penta tong loba omong tingali aya buruan anak barala hek kumaha koredan gitu aya runtah hek kumaha sapukeun garape entong loba pamenta entong engke ingat ya nu boga iman ingat nyahoan deh kan sasapu nyahoan kan naon karet sari ujang tah di mengkulan orang kampung beus tuh non atuh tempo balik geuning hiji moal susah kopi moal susah udud tempo balik di kumaha teh nah di bahanan gitu lamun daek naon lamun daek ngadeuketan saha nu balaleungan awewe gerape daek ngabeungan tong loba omong leo sekaimana assalamualaikum aya wadah kumaheun sok dikumaha aya baju seseuheun sok dikumaha ya ieu moal susah nyatu moal susah nginum moal susah jajan balik dikumaha di bahanan tah ke rakyat jalata mah kitu di mana orang hirup usaha teu bisa sawah tanah kumaha teu boga kitu tanya kitu deui keur urusan akhirat ibadah nu bener teu bisa gitu. Kurang ya salat sameang nu balik teu bisa gitu kan gitu. Sedengkeun urang teh salamet di alam akhirat teh kumaha hayang cik dikubur salamet hayang ari ibadah kumaha kedul hararean kumaha carana dengan naon dengan jalan leuwih praktis dan ekonomis deketan para wali deketan para ulama luhar lehor gitu didinya boga yasin baca yasin teu boga yasin abdi menganukur boga kulhu kadinya baca kulhu gairna teu boga andai kata naon we lupa lipat didinya ya insyaallah moal hese teuing barang dahar
moal hese-hese tiga di alam kubur moal hese. Naon sababna? Sadaya pada hafal yusyarul mar'u ma'aman ahabbau jelema ke di alam kubur kan itu. Di alam kubur kan itu rek dikumpulkeun teh jeung nu dipika cinta kumanehna di alam dunia. Di mana dipika cinta para wali? Ya, mangka kalau dikumpulkeun aja naon? Para wali. Sok sanajan ya dikumpulkeun teh ari pada dina kursi mah moal boga pikiran maneh. Ari wali sia dina kursi tuluy maneh oge kitu. Sajajar jeung kursi eueuh dina kamus. Ngan ingat para wali dina kursi cuman maneh aya dina emper nu didinya emper imah nu imahna di jerona aya wali nu wali dina kursi maneh dina naon dina emper tadi kita teh ngaranna luang riung engke di mana aya kadaharan pasesaan teh ka mana lompatna tak kadinya tadi sawarga teh kitu maneh mah di ujung-ujung mah jeung asup kana istana sia kana emberna oge sawarga teh geus untung maneh ya tuh ari deket jeung para wali mah kita loba kakaren deket para wali mah kitu mata kudu daek ngadeukeutan saha para wali